mengatakan diri Gusti Maha Suci juga kai bu agung karena agung kai bu anu pengukiran karena pengukiran dosis maka ibu ramah dari cukup pengukiran ukuran kemalar nyatakan sadaya daya sasadi saturatina nampi sari nampara sapana sikti ibu pertiwi bumi agung bumi alit siwakan ibu sakadi kami kamanusa nusa rasa nusa sari di suaris nusa jati wis jadi uga nunatrat dina waruga gumulung jadi surusung jadi balung jadi bagal pengawasa sumujudkan Maha Agung, sumembahkan Maha Kawasa. Dipiriku hariling jeung haleulang. Hariling ngajak nyaring, haleulang ngajak hudang. Sangkan hudang alam rasana, sangkan nyaring alam pikirna salawas ngadeung ka eling. Dijajah atuh kurajah pamunah ngaramah bagin pampah di kumarina. Diruat ku sasajen sangkan saaji saajen sapangarti jadi budi parangian tata titi surbi turunas titi desan nyangking daya pangawas agusti di dasari rasanya disir kuring nyangkatin sekar pangiring catur kabuyutan kapara papayung nagara oge kapara tutunggul ngadep dina batu nunggal tempat tepungna kuring jenguka tukang tempat tepungna kuring jengucan kasorang tempat tepungna kuring jengguna khususna katuh kepala wargi anu tos mayungan mugia katama nyusur tapak tilas jiwa tapak tilas jiwa tilas akma tapak akma tilas sukma tapak sukma tilas nyawa tapak nyawa tilas maha cahaya manunggaling saja tiring na kaula diri manunggaling saja tiring na kaula manusia manunggaling saja tiring na kaula dipiri katuku asadu sadat wangi salira kanggana wangi salira kanggana wangi lah caya mindat ilah ratu mindat ya insun kang wangi bebelon sadat bawai man sayati luhim klo napas kurip-kurip na tegena upati lelanggang na tegena uwah kurip langgang salawas na atu intan-intan ing manusia lulungguhan klo nyawa kurip jagat sila terus mugia atu bahan katampi nyengatun kaula gusti sadaya daya kagungan anjena bisa natapkan dina katunggalan wujud Gusti nu Maha Suci jadi jalma anu manut kana rasa pancek bageut dina diri anu caeuleuh dina pola anu bageut dina lampah anu bener dina watu anu pinter sarta pinanggih pinuhur bab jawang liar hayu rahayu rahayu tersaning Gusti rahayu hatur nuhun sakantenana rinyungkeun tangisa dipayun